Ya ayyuhalladzina amanu, wahai jelema nu ariman, kelas-kelas para kiai, kelas-kelas para ustad, ge anu teu asup Golkar, ge nu teu asup partai, ge nu teu asup organisasi. Ieu mah ayyuhalladzina amanu, anu bener-bener dek dakwah tapi teu mampu dakwah anjeun teh. Nu mantak teu mampu kunaon? Loba jasa halangan-halanganana ti sisi ti gigirna. Kudu kumaha tuh? Ieu urang mun dakwah make birokrasi geus eueuh, mun urang dakwah make kekuatan moal kebal sabulan masina ge dibunuh. Urang dakwah make sumut ge ku ari teh geus sing harieng ceuli teh ngaharamkeun kredit bae ge nu jadi musuh kiai deui. Ngaharamkeun invest daging bae ge. Lah, kieu uci bae didenge, ulah didenge geus karar itu bae. Ngaharamkeun bunga bank, ulah dituturkeun moal maju sia, kiai keneh nu ngomongna. Berarti kan geus kumaha ieu teh? Deuk gadakwahan saha lantaran nu dakwah kiai nu ngahalangan kiai keneh bae. Anu boga hayang porsi, nu hayang boga porsi, nu hayang boga kamangpatan di bank teh, di kredit teh, di daging teh dan lain sebagainya, nyana nu ngahalangan teh. Berarti geus teu daya teu upaya, tidak satu suara dakwah teh. Padahal kitabna mun ditanyakeun Al-Qur'an, mun ditanyakeun hadisna Bukhari Muslim, mun ditanyakeun usul fikihna Jamul Jawame, mun ditanyakeun alatna Sarwa Alpiyah Johar Maklun Mantek Juman dan lain sebagainya. Tapi ketika geus wujud jadi kiai tita dakwah teu satu suara, nu ieu ngaharamkeun, nu ieu henteu. Bahas. Coba. Urang bahas di NU tentang kepemimpinan wanita. Dibahas tadina haram sekian tahun. Di tahun 2000 di tahun itu 26. Hitoh 26 baheula. Tahun 26 sampai di masa Gus Dur haram kepemimpinan wanita sebab NU adalah organisasi sosial keagamaan mutlak. Dikemas ku Ki Hasyim Muzadi boleh. Hese suara geus boleh. Geus bae masyarakat gejang geus kiaina gitu kan ngamenang. Ketika satu suara riba haram, eta teh bunga bank haram, dunia kelasna dibahas di Indonesia, organisasi Muhammadiyah haram, organisasi NU leuwih teu heula ngaharamkeun, berbagai organisasi haram, media kabeh dibaca haram kabeh. Ketika paksaan Amerika melalui IMF datang ke Indonesia dipaksakan tidak boleh tidak dang harus dihalalkan itu kredit, bahas melalui organisasi, harus dihalalkan itu bunga bank, bahas melalui pondok pesantren modern, tayangkan di TV, hasilnya media halal. Dakwahnya siapa yang mengharamkan? Kiai ortodok itu sudah dibahas itu di pusat, sudah dibahas di organisasi halal, tinggal urang bae nu dihandap nu nyeklan keutuhan Al-Qur'an ngek kitu bese paeh geus kumaha coba hayu deuk ngalawan saha ja anu ngahalalkeun ge kiai keneh. Hayu coba belebah mana ayeuna urang deuk tegerna agama aya ge di Arab masih keneh rada deres ge bankna ge geus wilah-wilah, ieu mah bank asli, ieu mah geus bank nasional, bank internasional geus teh asli deui, make kitu keneh tadi Arab mah. Di urang mah geus eueuh, ganti bankna bank syariat leuwih parah. Da kumaha ieu? Eueuh suara dakwahan. Hartina ieu mah deuk nyaritakeun deuk kumaha ieu urang dakwah janu ngahalanganana loba. Make ayat mana atuh urang sementara dakwah amar ma'ruf nahi munkar teh wajib, kewajiban urang datang ka mana? Aya ieu ya ayyuhalladzina amanu, wahai kiai-kiai nu di Bandung, nu di Garut, nu di Tangerang, nu di Banten, tenang abeh maneh tetep henteu ditanyakeun ku Gusti Allah. Alaikum anfusakum, urusan diri maneh bae. Kajeun teuing batur mah heulana. Kajeun teuing batur ngeridit maneh mah ulah sok ngeridit. Mun endek nu leuwih gede bae ngeridit. Batur mah kajeun teuing ngahalalkeun bunga bangge maneh mah ulah. Batur mah kajeun teuing invest daging ge sia mah ulah. Alaikum anfusakum. Jang sorangan bae heulanan ku. Alaikum anfusakum. Da engkeun mah ku ari mah ye laifazuha jaga gitu wa kumu bisolahiha
diri sorangan rapihan tentang awak supaya awak maneh terapi sesuai jeung aturan syariat layat turkum mamdalla moal ngabahayakeun ka anjeun jelema nu sasarna jelema nu sasar bodohna jelema nu bodoh nyacadna jelema nu nyacad moal ngabahayakeun ka anjeun idah kadaitum di mana anjeun geus menang hidayah geus disampaikeun ku Kangjeng Rasul. Alhamdulillah nu percaya aya nu eueuh ge loba nu teu percaya ge loba nu nuturkeun loba anu nukangan ge loba tapi Kangjeng Rasul dititah ku Gusti Allah hanya sebatas nyampaikeun ma'alar rasuli illal bala. Kemudian Allah nitah deui khususna ka Kangjeng Nabi umumna ka umatna titah berdakwah ta'alau titah berdakwah amar ma'ruf nahi munkar supaya ulah eureun-eureun salila hirup ngajak kahadean ninggalkeun kagorengan kumaha kamampuan masing-masing diberena ku Gusti Allah ulah eureun salila hirup amar ma'ruf nahi munkar ngajak kana kahadean ninggalkeun kasalahan gitulah Kangjeng dititahna eren-eren terus Kangjeng berdakwah amar ma'ruf nahi munkar didukung ku para sahabat pengorbanan dalam rangka amar ma'ruf nahi munkar geus jelas lantaran lain bae ngorbankeun harta jeung tanaga paeh ge dikorbankeun demi keutuhan agama dalam rangka amar ma'ruf nahi munkar nu perlu di perang sabaraha tokoh sahabat anu gugur ni Medan Laga sebab perang mah alqital sijalu kalah dan menang kadang kalah kadang menang kadang kalah terus baik nah iyalah nu kudu diteruskeun teh amar ma'ruf nahi munkar datang ka kiamat ulah eureun kudu terus amar ma'ruf nahi munkar sesuai jeung fasilitas anu dibikeun ku Gusti Allah nu dibere ku Gusti Allah ka urang nu dibere fasilitas dateangan sakadar ilmu doang sampaikeun melalui ilmu amar ma'ruf nahi munkar anu diberena dengan kekuatan laksanakeun amar ma'ruf nahi munkar melalui kekuatan anu dibere wilayah laksanakeun amar ma'ruf nahi munkar melalui wilayah rapih lamun urang babarengan ngangkat agama dari berbagai skop berbagai kalangan anu ngan sakadar dibere ilmu doang melalui dakwah mimbar anu dibere kekuatan ku Gusti Allah teh melalui kekuatan tangan besi anu dibere wilayah melalui kitu birokrasi dakwah agungkeun agama rapi lamun kos kitu satu suara ngagungkeun Allah ngagungkeun syariat ngagungkeun Al-Qur'anul tapi ternyata di Indonesia mah teu dakwah melalui kitu wilayah geus nihil birokrasi geus teu dipercaya setik-etik acan jang dakwah ngadawahkeun Al-Qur'an rentul gereja rentul kapasekan rentul maksiat lantaran dikondisikan melalui birokrasi melalui kekuatan jawara nu bisa diandalkan sebab jawara ngan saukur mamawa kakoprok kuabeh jawara teu bisa diandalkan jang dakwah kekuatanana hanya sebatas beteungna jadi centeng di pabrik jadi centeng di pasar jadi centeng di negara make hideung kabeh ge eueuh nu make mawa dadu nya teh koprak kotok bebeak
bisa diandalkan dakwah melalui kekuatan seseorang. Kuari dakwah make mimbar ngan tinggal hiji doang. Ieu mah galak teuing kiai teh cokot ku Golkar. Hayang naon sia? Hayang naon? Hayang majes dijieulkeun tapi ulah kitu jangan ngomongna. Hayo kuar. Aya deui bae. Hayang naon sia mobil? Je. Kuari mah nu tatadina Assalamualaikum nage tegep Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tegep tadina kuari mah. Assalamualaikum wabarakatuh. Nu tadi mau bomong kebu luar jasa. Ge gitu geus dijenkeun majelis. Komo di harapan ku bupati mah. Emang Allah teu nyaho. Nginggis urang lamun gos kitu. Dakwahna sebatas majelis, sebatas masjid, sebatas pondok pesantren, sebatas kendaraan, dakwah dengan syukur sakitu doang. Keun baelah acak-acakan ge. Geus kandas. Mentak ieu mah beuki surut, beuki surut, beuki surut, beuki surut, beuki surut. Sedengkeun di titahna terus amar ma'ruf nahi munkar teh ulah eureun-eureun. Ti dieu harita di zaman Kangjeng teh loba nu didakwahan ku Kangjeng tapi geuning Yahudi mah terus bae jeung munafik mah sehingga perang Kangjeng terus diteruskeun ku para sahabat beuki parah ngan di zaman Kangjeng zaman sahabat sampai zaman tabiin mah masih keneh deureus keneh teu berdaya Yahudi teu berdaya munafik teu berdaya nyana nyilip ka sisi tapi teu pelebaat sebat tabiin nu mantak nyeunlah kekuatan Islam ge mujtahid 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 harita masih kena khalifah kabelah dia geus teu kuat atba tabiin gempur ku Yahudi masih kena kuat Islam teh terus makin gede gempur deui ku Kristen ku Yahudi perang bangkit deui di zaman Raden Patah Sadunya bangkit ti harita teh kabelah dieuna teh ciut datang ka kuari geus aya ditungtung jasa negara geus eueuh anu make Al-Qur'an negara geus make hukum Belanda geus make hukum Amerika geus ieu demokrasi kabeh masalah stabilna tapi ternyata dirasakeun di unggal negara ya kos kieu mungkin geus aya sunatullah kos kieu masalah geus ta ieu nu kuari kurang dicaritakeun saat urang dakwah amr ma'ruf nahi munkar teu mampu melalui birokrasi geus nihil hiji-hiji acan urang ngandalkeun DPR tatadina mah nu mantak kiai nararaeke sugan bae aya hiji poin Quran anu diasupkeun ternyata kandas. Kemudian urang atuh melalui tangan besi kekuatan-kekuatan jawara numpuk di Tanjung Priuk kabeh jeung di Grogol. Kabeh ge jawara nu diandalkeun teh. Kuari melalui pondok pesantren dimodernkeun teu bisaeun ngomong cau. Melalui organisasi NU baheula bisa diandalkan kuari melalui organisasi Muhammadiyah baheula mah kuari geus mun teu make ada geus NU na make akene Muhammadiyah mah melalui organisasi Persis Persatuan Islam geus uang tah teu bisa diandalkeun kuari timbul Amerika nyieun kekuatan di Islam teh coba untuk mengecek melalui PKS jang mengecek sejauh mana coba kekuatan di Indonesia setru ternyata masih keneh ngembut ngan masih keneh ngembut ge terus bae sebab jana mah neundeunna di birokrasi Wahabi Persatuan Alumni Madinah kita ngembangkeun kawahabian di Indonesia di Bogor teh Jakarta teh Lampung teh Sumatera teh bangun pondok pesantren sesuai jeung gambarna tapi awas harus pakai aturan Wahabi kuari dikembangkeun pondok-pondok pesantren alumni Madinah alumni Misro
amis di jero napas sunian kabeh. Iya pondok pesantren salap dakwah terus bae jeung santri dakwah mimbar lumayan nyana mah geus teu ngaharepkeun berkat-berkat acan ai aya atuh alhamdulillah ai menta masalah geus terus bae parah tamah. Tapi masih keneh terasa di masyarakat dakwah pondok pesantren salap gaji nang saha eta ngagaji nang Amerika kula di Indonesia di dia satahun keneh kadek digaji geus ngomong bae engke mah pondok pesantren kiaina digaji engke mah digaji satahun keneh ka digaji geus ngomong bae kunaon kitu pan Bill Clinton bebejar itu lain kaing semua sok haji sombong cenah kiai atuh ka pemimpin urang Gus Dur geus nyarita tidak tertahan si Gus Dur nanti Gus Dur nangis bebejar terus kuari karasa melalui gubernur melalui camat dana pondok pesantren aya siga rapih pemerintah teh dikemas sedemikian teh padahal dek maehan sinar agama dek supaya meles demokrasi ala Amerika tinggal hiji dua diperhitungkan kuari aya BIN badan intelijen negara wah coba kumaha ya bagian agama coba geus sabaraha persen turunna masih seberapa persen nu kuat emang teu aya penelitian aya nah dakwah teh terus di zaman Kangjeng Nabi dakwah amar ma'ruf nahi munkar ge jelema teh teu milu kabeh hate Kangjeng Nabi langsung leuleus manusiawi ngaranna itu keneh para sahabat manusiawi secara kemanusiaan di mana dakwah tenuturkeun teh aduh tapi ketika kembali ka Gusti Allah jadi titahna ge nyampikeun doang teger ketika neuleuh hasilna loba keneh jelema nu teu nurut leuleus ketika kembali ka tugas ge nyampikeun doang teger manusiawi ngaranna kos kitu jeung kos kitu ketika aya kebimbangan aya lah ieu teh kumaha secara manusiawi turunlah ayat ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum wahai jelema-jelema lu ariman sing ingat sing eling alaikum anfusakum netepi anjeun ka diri anjeun jaga diri anjeun pelihara diri anjeun ulah sampaikeun ka bawa caah ku permaksiatan keun bae batur mah la yaturrukum man dhalla idza tadaitum moal ngabahayakeun jelema anu bahaya moal ngabahayakeun jelema anu bodoh moal ngabahayakeun jelema anu nyacan idza tadaitum di mana anjeun geus boga hidayah di mana anjeun geus menang hidayah di mana anjeun geus istiqomah dina hidayah Allah kajeun batur mah batur bae maneh mah alaikum anfusakum nah iyalah ngangeunahkeun ka Kangjeng ngangeunahkeun jang para mukminin nu mantap ayat ieu cek Sayyidina Abu Bakar teh jang engke ieu mah di akhir zaman lain jang kuari geus dipersiapkeun ayatna ku Gusti Allah diturunkeun ka Kangjeng Nabi urang melalui malaikat Jibril tapi dipraktekkeun nama cek Sayyidina Abu Bakar engke di tahun 2011 geus aya ayatna geus aya ayatna kuari ieu pake urang ayat ieu pake ya ayyuhalladzina amanu wahai jelema nu ariman kelas-kelas para kiai kelas-kelas para ustad ge anu teu asup Golkar ge nu teu asup partai ge nu teu asup organisasi ieu mah ayyuhalladzina amanu anu bener-bener dek dakwah tapi teu mampu dakwah anjeun teh nu mantak teu mampu kunaon loba jasa halangan-halanganana ti sisi ti gigirna kudu kumaha tuh ieu urang mun dakwah make birokrasi geus eueuh mun urang dakwah make kekuatan moal kebal sabulan masina ge dibunuh urang dakwah make sumut ge kuari teh geus sing harieng ceuli teh ngaharamkeun kredit bae ge nu jadi musuhna kiai deui ngaharamkeun invest daging bae ge lah kieu uci bae didenge ulah didenge geus karar itu bae ngaharamkeun bunga bank ulah dituturkeun moal maju sia kiai keneh nu ngomongna berarti kan geus kumaha ieu teh
dek dakwahan sah lantaran nu dakwah kiai nu ngahalangan kiai keneh bae anu boga hayang porsi nu hayang boga porsi nu hayang boga kamangpaatan di bank teh di kredit teh di daging teh dan lain sebagainya nyana nu ngahalangan teh berarti geus teu daya teu upaya tidak satu suara dakwah teh padahal kitab mun ditanyakeun Al-Qur'an mun ditanyakeun hadis Bukhari Muslim mun ditanyakeun usul fikihna Jamul Jawame mun ditanyakeun alatna Sarwa Alfiyah Johar Maklun Mantek Juman dan lain sebagainya tapi ketika geus wujud jadi kiai tita dakwah teu satu suara nu ieu ngaharamkeun nu ieu henteu bahas coba urang bahas di NU tentang kepemimpinan wanita dibahas tadina haram sekian tahun di tahun 2000 di tahun itu 26 hitoh 26 baheula tahun 26 sampai di masa Gus Dur haram kepemimpinan wanita sebab NU adalah organisasi sosial keagamaan mutlak dikemas ku Ki Hasyim Muzadi boleh hese suara geus boleh geus bae masyarakat gejang geus kiaina gitu kan ngamenang ketika satu suara riba haram eta teh bunga bank haram dunia kelasna dibahas di Indonesia organisasi Muhammadiyah haram organisasi NU leuwih teu lah ngaharamkeun berbagai organisasi haram media kabeh dibaca haram kabeh ketika paksaan Amerika melalui IMF datang ke Indonesia dipaksakan tidak boleh tidak dang harus dihalalkan itu kredit bahas melalui organisasi harus dihalalkan itu bunga bank bahas melalui pondok pesantren modern tayangkan di TV hasilnya media halal dakwahnya siapa yang mengharamkan kiai ortodok itu sudah dibahas itu di pusat sudah dibahas di organisasi halal tinggal urang bae nu dihandap nu nyekelan keutuhan Al-Qur'an ngek kitu bese ae geus kumaha coba hayu deuk ngalawan saha ja anu ngahalalkeun ge kiai keneh hayu coba belebah mana ayeuna urang deuk tegerna agama aya ge di Arab masih keneh rada deres ge bankna ge geus wilah-wilah ieu mah bank asli ieu mah geus bank nasional bank internasional geus teh asli deui make kitu keneh tadi Arab mah di urang mah geus eueuh ganti bankna bank syariat leuwih parah deuk kumaha ieu eueuh suara dakwahan hartina ieu mah deuk nyaritakeun deuk kumaha ieu urang dakwah janu ngahalanganana loba make ayat mana atuh urang sementara dakwah amar ma'ruf nahi munkar teh wajib kewajiban urang datang ka mana aya ieu ya ayyuhalladzina amanu wahai kiai-kiai nu di Bandung nu di Garut nu di Tangerang nu di Banten tenang abeh maneh tetep henteu ditanyakeun ku Gusti Allah alaikum anfusakum urusan diri maneh bae kajeun teuing batur mah heulana kajeun teuing batur ngeridit maneh mah ulah sok ngeridit mun endek nu leuwih gede bae ngeridit batur mah kajeun teuing ngahalalkeun bunga bangge maneh mah ulah batur mah kajeun teuing invest daging ge sia mah ulah alaikum anfusakum jang sorangan bae heulanan alaikum anfusakum dan keneh mah ku ari mah ye laifazuha jaga gitu wa kumu bisolahiha diri sorangan rapihan tentang awak supaya awak maneh terapi sesuai jeung aturan syariat la yaturkum man dhalla moal ngabahayakeun ka anjeun jelema nu sasarna jelema nu sasar bodohna jelema nu bodoh nyacadna jelema nu nyacad moal ngabahayakeun ka anjeun idah kadaitum di mana anjeun geus menang hidayah lah jatuh lain teh nya hodek dakwah teh naon nu deuk didakwakeun aing ngalem ka camat jeung ka bupati Doraka jasalah nyanana ngalem ke presiden Jadoraka teu mampu ulam alam kitu teh daripada urangnya ngalemnya disiksa di akhirat maningan dakwah nu bener bae dakwah nu bener ditangkep sia nyarita-nyaritakeun kitu dianggapna sebagai makar sebagai penghalang kemajuan negara terutama di Indonesia komo orang-orang intelek mah segala doktorandus segala profesorus ulah mah inget kana is kitu teh sok aya inget jelema kiai ortodok ditanya
begitu kepemimpinan mimiti militer kemudian sipil kuari militer ditanya Kiai ulah bandingkan ku Kiai naon ieu pemimpin orang maning militer apa maning sipil ceknya nanti lah militer mah endek militeris endek sepilis sarua bae ceknya nanti cek anu nanya pan sepilis aduh mal ngerti orang ketos mah kita mah yang intelek bet mah eta teh urang ngomong-ngomong kos kitu teh da aya naon kitu ngaranna aya tijalikeun cek ieu teh militeris dek sepilis sarua bae kan jadi kieu atunya ieu mah kudu ka dokter atuh mah daya teh geus teu daya teu upaya sementara masyarakat teh akan hayang nu asli coba adapun pelaksanaan mah kumaha kuatna bae neangan sakumaha lauk neangan cai lauk teh sebab lamun dicai hirup lauk teh masyarakat ge saurua ketika orang macaan Al-Qur'an coba nurani ieu ka mana masyarakat neangan nu asli ka mana ieu teh nu asli lauk di mana geus manggih cai oh heran tentrem masyarakat manggih nu asli sarua bae adapun pelaksana mah datang ka imah nanya ge atuh bingung ieu aing heran ieu cenah cekna aing ciger-ciger mah ciger-ciger kredit motor aing teu daekeun lunas asa jasa ya merontanya nah aduh aing kumaha ngalamun bae satu sisi butuh satu sisi haram kumaha ya kami jaga pemajikan neng jadi ngeridit sakit haram ieu kumaha lah udah didengekeun butuh geledeg kenca datang tuh ceknya nanti ingin tadi nama negara ada bener baik aduh hese jasa aduh neng orang ngawarung itu pan modalna tibang ajo cek kiai ge eta ngeridit gitu haram cenah urang ka neraka mal kebal di neraka mah kebal itu dia mah urang isin bantuan tebur ke motor-motor aja geus ulah dengekeun ngajina pindah atuh ka Kiai Golkar kakak tinggal salagi be aing salah milih tanaon pamajikan ieu kieu amat sih pamajikan diajak ngaji ka Cilongok ngaji ngaji dibonceng ayo bonceng lain ngaji milihan aduh barang datang ka imah teh taka hasil ngaji naon beuh ka sempak-sempak dibeuli dites ku salagina tadi ngaji sih ngadengikeun teu masyaallah aing salah milih asana kajian ku apa nyandung bae gitu ya berat lah mun geus kitu tah eta neangan nu asli engke jang pertimbangan bejakeun ka nu sejen teu percayaan teh beda bae tetep bae neangan lauk teh neangan cai bae mijah disebut teu kupagi jeung cai tentrem lauk nurani teh kos kitu sebab urang diciptakeun fitrah suci urang teh nah lingkungan urang anu ngadidik urang teh bener lingkungan urang ngadidikna teh ngadidik riba lingkungan urang ngadidik haram lingkungan urang ngadidik bohong lingkungan ketika kembali ke nurani deui di mana sih nu asli ayang nah ieu ayatna alaikum anfusakum ketika aranjeun kabeh hararese jang nyaritakeun dakwah amar ma'ruf nahi mungkar anu bener lantaran nu ngahalanganana di kalangan anjeun keneh cek kurang perahyangan mah piring ge tara pake truk jeung kekenceng piring mah jeung piring deui gelas mah jeung gelas deui aya bahasa ti Kiai Hairun gedang hepe manan hepe ku baturna tilok aya gedang hepe katendet ku nangka nah iyalah nah kudu kumaha tuh alaikum anfusakum diri anjeun sekuatna datang ka mana rapihan diri anjeun ifazuha jaga diri anjeun raksa diri anjeun supaya selamat di dunia selamat di akhirat lain berarti tetanggung jawab ka umat tapi kuari hese jasa nyaritakeun asli wa kumu bisolatiha anjeun sing rapih hirup Allah maha uninga sebab Allah teh nyeun khalifah pengurus di antara khalifah teh anjeun lantaran anjeun dititipan ilmu tapi kan teu mampu nyaritakeun coba urang nyaritakeun haram di kepolisian moal beres
nyaritakeun hukum Islam ku hari di DPR moal beres, nyaritakeun haram di birokrasi moal beres, ku hari nyaritakeun di mimbar kenceng teuing bahaya, nyaritakeun urang di mana hese alaikum anfusakum diri urang bae heulanan batur ngredit urang henteu, batur bunga bank terus bae urang mah henteu, batur invest daging urang mah henteu, batur mah boga TV gude urang mah minimal nu leutik bae lah. Mun ditanya, "Yang kiai boga TV?" "Sakege nangaleutik kamari mah gede ieu geus minjum berarti tobat itu." Tobat. Orenganan HP na gaya TV-an. Orangnya nama teu eureun-eureun nonton TV. Boro-boro naon keur ngising ge nonton TV bae. Boy mah kiai Golkar po haram sih. Insyaallah. Ngeundeuk kumaha atuh ayeuna. Tah geus harares alaikum anfusakum. Sok geura beresan diri heula lantaran moal kebal deui urang bakal ngalanjutkeun hirup di dunia nyebrang ka alam itu. Tanggung jawab masing-masing. Dibejakeun nu aslina bae la yadurrukum moal ngabahayakeun ka anjeun mandalla jelema anu sasar. Artina dallud dolin jahlul jahilin mula'amatul laimin. Mulai pengaruh mun anjeun izah tada itu geus menang hidayah. Baca kurang kitab, perhatikan baik-baik. Urang boga guru batin makomo anu urang teh mantep jasa mun urang boga guru, kecuali mun urang teu boga guru dibaca mah dibaca ta Minhajul Abidin, dibaca mah dibaca ta Ihya, tapi tetep bae wayah ngalalakon mangalakon henteu boga guru, encan pernah beat jeung guru teh. Lantaran pembatalan pan aya can boga guru mah. Mun boga guru mah pan awas ya. Ngelengkah sia ke arena politik batal sia malek. Ngelengkah sia ke arena eta can bisa, tapi mun can bisa ngelengkah sia di organisasi eta. Sia masih keneh kabita ku pamerena, sia masih kabita keneh ku pangalemna, batal sia. Maldaekeun lelengkahan ka dieu. Ih kajet nyana mah nyana bae. Di politik nyana mah meureun geus bisa. Di organisasi nyana mah meureun geus bisa. Sugan sia dakwah sia teh hayang naon sia ha? Nu sabenerna pan aya boga guru mah kos kitu. Sia diondang unggal peuting muludan hayang naon nu sabenerna. Secara batin teh ditanya urang teh, hayang naon? Hayang kebeuli apaan sah? Cicing jadi mah, cicing sia deui. Cicing. Lamun sia eta acuana cicing sia, siksa sia di akhirat. Ye jamun ang cenah dibayar ge, bonong sok kiai teh. Bonong, mun geus kitu-kitu. Dibaca kunyana surat Yasin unggal malam Jumat, dibaca kunyana jeung anak, dibaca kunyana unggal zarah, dipakai istighosah, baca ittabi'u man la yasalukum ajra wa hum muhtadun. Tuturkeun ku maneh nabi, tuturkeun ku maneh rasul, tuturkeun ku maneh wali, tuturkeun ku maneh kiai, la yasalukum alaihi ajra anu tara menta buruhan, tara menta upah. Sedangkeun anu sok menta upah mah moal beres, nuturkeunana lamun nuturkeun ka kiai nu teu menta upah mah etalah kiaina wa hum muhtadun nu meunang hidayah. Taya idah tada itu. Idah tada tuturkeun ku sia kiai anu tilok menta upah. Sebab eta kiai nu tilok menta upah muhtadun. Lamun sia nuturkeun kiai Golkar nu sok menta upah, deukeun ku sia ngejebur kabehan sia. Mada kadituna menang kredit ge ngajebur sia. Menang cenah riba ge ngajebur sia, tuturkeun sia. Mun hayang nuturkeun, mun hayang ka neraka tuturkeun eta. Kuncina eta ittabi'u man la yasalukum ajra wa hum muhtadun. Dibaca ku kiaina eta di mah bupati. Korenganan di jerona teh eta teh nyana teh keur menta buruhan. Dibaca ittabi'u man la yasalukum ajra wa hum muhtadun. Dibacana di pendopo hari praktek horeng hayang menta 3 juta sakali maca Yasin. Muit tolol. Kiai goblok. Ayat eta engke nu bakal ngahajar. Di akhirat ya ayat ittabi'u man la yasalukum ajra wa hum muhtadun. Nah sia aing geuri dibaca ku sia, tapi sia kan menta buruhan. Cak ayat aing deuk nyeret sia ka neraka jahanam. Moal kebaliangan 1000 tahun doang yai. Isi amat. Baca kusia di pendopo, baca kusia pakai istighosahat, baca kusia babarengan jeung masyarakat.
ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun. Siana ge menta buruhan deuk bener kumaha masyarakat, deuk bener kumaha. Nah sia aya sia nu ngajina handap tanggal lampun teh nyahoeun. Iya, orang teh butuh penjernihan batin. Alaikum anfusakum cak Gusti Allah mun geus hese hiruk pikuk manusia. Geus hese maneh gerak jang dakwah amar ma'ruf nahi munkar nu diwajibkeun. Jang diri maneh bae ku ari mah. Ulah tergelincir kana maksiat. Pamajikan ajak, anak ajak. Lamun boga santri ajak tuduhkeun. Lamun maneh aya nu ngadengekeun pengajian bae bejakeun nu sabenerna. Lamun maneh ayeuna mah dihina bae eureun. Lamun maneh ngaharam-haramkeun kredit aju maneh teu kuat eureun. Di kelompok eta neangan di tempat nu saja. Lamun maneh nyampaikeun bahwa riba buang bank teh eta teh naon kitu ngaranna bunga bank teh riba aju dicemooh maneh eureun daripada engke mana di sel mendingan pindah tempat bae, pindah tempat. Lamun di mana geus hese balik deui ka imah sampaikeun di imah bae, di imah ge teu meunang nyampaikeun ka anak bae hareos. Eta haram kredit eta haram cak anak nu batur ge ngredit ya si anak nurut ka saha ka abah atuh bantu lah apa mah kuno. Aduh cak geuna teh aing ge dakwah ka anak orang teu bisa ka pamajikan bae eta kredit haram loh kuno batur geus naik motor ieu masih kena haram kene bae. Aduh. Horenganan ka pamajikan ge hese ka anak ge hese. Alaikum anfusakum diri urang bae. Aing mah sabodo tanya sia di sarean mah di sarean bae ku aing jadi dakwaan mah geus, tapi siapan terus bae tetep aing aya butuh mah butuh ka sia. Ngan urusan kos kituna urusan sia. Tanya aing mah geus henteu tah. Geus bae alaikum anfusakum kurang kumaha Al-Qur'an. Ngeunaheun jasa amar ma'ruf nahi munkar teh lamun lalega. Sok luas telah lega sempit tetap sempit datang ka boro-boro jang batur jang pamajikan hese mah ulah Al-Qur'an neng ieu kreditan geus sabaraha motor geus sapansang geus kalau hari nyokot deui Innova siang teu ngadengekeun ngaji nah kuno teu kieu bae mah aya kakak mah kieu kulantaran sieun beusi haju isuk page topae basana berat kakakku percaya jasa ka Al-Qur'an jeung percaya jasa ka uraian Al-Qur'an dina kitab eta teh haram kakak mah deuk ngaberesan enggak tanggung jawab neng da tuh nya gas tanya neng tanggung jawab kakak mah ulah dibawa-bawa tapi ai waktu milu mah kakak milu misalna butuh ngan eta tanggung jawab wah pinter kodek ai kana raka kula ai milu mamilu. Eta bahasa orang Cikupat kos gitu persis eta. Masyaallah. Da ieu mah beneran ieu mah. Bener. Atuh geus ya, tanggung jawab kula geus. Kula nu ngajalankeun tah warung. Geus aing mah henteu nya. Geus. Tapi tetep aya HS mah bareng. Oh, geus beres tah. Urang alhamdulillah. Teu bisa berarti urang ngasatan pamajikan. Alaikum anfusakum ulah dordar. Ulah doda orang nonton TV pamajikan nonton TV betoel. Nih, nonton TV nonton patna. Acara runtuy. Yuk. Eta teh haram nu kos kitu teh kecuali berita-berita pengajian. Itu anu kos kitu segala film da. Alah, haram aja kabehan geus kos kitu. Ieu mah saritaan bae teh kadenge eta surahan cak kieu teh haram. Geus kakak bae ka ditu ka kamar. Ke kamar we kakak, kula mah kula bae geus. Geus aing teh tanggung jawabnya aing pan geus nganasehatan si aya. Geus. Geus urang leupas tah berarti. Ulah jadi pareuman ku urang, kurunya nonton di pareu. Tek be, ribut sia. Ujianana moal dibere nu hareup. Nonggengnya na kajen ngukumaha ge bareng. Sia dibere knalpot bahaya sia. Make ayat ieu, oh alaikum anfusakum. Aing bae atulah. Geus bae urang mah balik di masjid pamajikan jang geus ku urang ditegor urang atuh ka kamar nyetel nu leutik geus beres horenganan ini da teger idah tadai tumpah deui urang geus meunang hidayah pan nyulusup pan hidayah maka jero rahasia Allah tah
urang sanajan ngaji babarengan kieu tah hidayah teh akan di luhur teh sinar Allah nyulusupkan ke hati masing-masing. Anu bakal disalamatkeun mah langsung set sadar. Anu bakal moal disalamatkeun mah moal aing mah kang ngadengikeun doang. Anu ekstrim mah dah kiai ieu kos kitu moh henteu atuh masing-masing tah. Masing-masing tah saha nu disalamatkeun ku Gusti saha nu henteu eta mah urusan Allah. Nah, ayeuna urang balik ti masjid dan pemajikan nonton TV paling urang reunan atuh di alumn kenceng teuing pancen sok marah. Reunan atuh geus senyum bae. Urang geus ka kamar kieu bae lah aing mah boga pemajikan gitu. Terus bae urang leuleuy bae alaikum ampus aku urang heula. Urang heula ulah nonton TV urang terus ke pemajikan isinin sorangan. Ke pemajikan isin sorangan gitu. Ieu mah teu kumaha nitah pemajikanana. Ya urang aya teh naon emang eta? Eta naon eta? Eta mah ting-ting. Aduh. Atuh ke akila ge nanyakeun, gedean atuh saeutik ceuk cenah. Tuh atuh ngendek rumah nyaramna atuh. Moal bisa atuh kumaha ge. Urang-urang melu ulah peduli geus. Insyaallah. Ulah nyieun huru-hara di imam masing-masing ke salamet teh. Di akhirat nyana-nyana urang tapi urang negor, diajak ngaji sian geus, dinasehatan geus, tapi sia kitu bae. Sabodo masing-masing. Urang teh saimah, urang teh sakamar, urang teh naon kitu ngaranna saatap, tapi di akhirat engke masing-masing. Salakina mah salamet ka surga, pamajikan nama atuh ka neraka. Sebab di dunia ditoel geus kredit haram, ditoel geus bunga bank haram tapi tetep baik, ditoel geus kita ulang nonton TV tapi terus baik. Oh atuh masing-masing baik. Jadi ulah nyieun huru-hara berarti dakwah boro-boro jang sa Indonesia cacak-cacak sa imah ge anak bae geus teu bisa. Alaikum anfusakum. Diri urang bae heulanan la yaturrukum man dalla idza tadaitum. Asal urang geus boga hidayah kuat moal goyang setik-etik aja. Gila. Cek sakaul al-murad nu dikarepkeun ku ayat la yaturrukum man dalla teh min ahlil kitab Yahudi Nasrani. Kajen teuing Yahudi kajen teuing Nasrani nyana terus-terusan dakwah, terus-terusan nyieun permaksiatan, lapangan maksiat dicieun ku nyana melalui birokrasi, hotel dibangun, nightclub dibangun, remang-remang dibangun. Mulai tina urusan-urusan kos kitu, urusan perjudian dibangun, permabokan dibangun. Atuh nyana-nyana urang-urang moal kudu milu ka nyana. Urang geus boga hidayah. Ahli kitab, wa gila cek sakaul al-muradu gairu. Gairum cek sakaul nu dikarepkeun ku mambala idza tadatum teh lain ahli kitab. Saha jelema-jelema nu nyieun lapangan termasuk urang geus sarua bae. Artina sa Islam tapi nu ieu mah arahna ieu arah dakwah, nu ieu mah arahna permaksiatan. Eta ge sarua bae moal kudu ngacokeun ka diri urang, moal kudu ngabimbangkeun ka diri urang. Nyana-nyana urang-urang asal urangna geus izah tadaitu. Mantap ieu hidayah nu mahal mah hidayah anu mahal mah tah ieu teh loba kuari loba jasa Kristen asup Islam di Amerika ribuan asup Islam. Ti mimiti WTC dibom mengenal Islam lantaran di Amerika dengan sendirinya nyarita-nyaritakan tentang Osama, tentang Islam, diceritakan di itu di berbagai media baik cetak maupun elektronik tentang Islam, keganasan Islam, kepiawaian Islam. Ternyata orang Amerika loba anu teu nyaho tentang Islam ku gara-gara WTC dibom loba ribuan masuk Islam, ku gara-gara Irak invasi, Irak dibom, Irak terus dibombardir ku Amerika. Nurani orang Amerika langsung timbul kok pemerintahan orang kiamat ribuan masuk Islam. Ketika kamari Libya dibombardir malah dek demo masyarakat Amerika ka kitu ka presiden ka Obama cuman ditahan dan tidak dipublikasikan. Tah teh Allah dek mere hidayah mah babari ternyata kuari dek aya nu nyieun masjid di tengah-tengah kota Amerika cuman can diizinan ku Obama. Akibat tahun ya akibat satu tindakan anu di luar nurani biadab Allah mere hidayah. Jadi hidayah mah eta teh naon kitu ngaranna rahasia Allah.
Oh kos maripat deh, kos maripat teh sangat rahasia. Aya jelema nu dibere maripat nate keur lempang, aya jelema dibere maripat keur diuk, aya jelema dibere maripat ku Gusti Allah nyurusup teh keur di masjid, aya jelema dibere maripat teh keur di tengah-tengah kota nyana tafakur. Horeng di kota teh kos kieu loba awewe anu telanjang, mantep amatnya. Tah lain jadi wali sarwana sia. Nah iya loba perjudian dan lain sebagainya nah langsung diberi hidayah ku Gusti Allah mana nu bener ya teh langsung ingat karena keagungan Gusti langsung ingat karena keistimewaan Gusti orang masyarakat dan geus biadab di tengah-tengah kebiadaban manusia nya nama diangkat jadi wali sangat rahasia ilmu marifat hidayah komo. Nah di Amerika ribuan jelema nu asup Islam di Inggris ribuan bahkan Raja Inggris adina Raja Inggris panglima Inggris asup Islam gua. Masya Allah lain letik-letik naon kitu ngaranna teh lain letik-letik sejarah tiba heula ge kos kitu bae kuari ge di tengah-tengah kebiadaban Amerika justru masyarakatna ribuan nu asup Islam kebiadaban Inggris masyarakatna loba nu asup Islam di tengah-tengah kota Inggris dijieun Islamic Center ku dua jelema hiji Ken Stephen nomor kedua Lady Di cuman dibunuh dengan cara kos gitu kuari dek aya deui nu nyieun Islamic Center di tengah-tengah kota Inggris seorang bintang film nu asup Islam tapi tetap masih kena dipersulit kena tapi kan suara geus luar biasa berarti kan ieu rahasia Allah. Nah nu mantak asal geus dibere hidayah bae kiai di tengah-tengah kehidupan anu rusak tetep bae nya nu mah isi komah atuh sia-sia aing bae aing mah ka masjid ka imah magahan ngaji ka masjid ka imah magahan ngaji geus sakitu acan aing mah tinggalin teu boga kendaraan urusan sia aing mah jeung Allah eueuh da aing geus sakitu bae engke bakal hurung sinaran teh di tengah-tengah poek aya sinar diudag ku jelema lamun poek mah cenah di dieu aya lampu cenah di dieu aya lampu mana ya lampuna pareum kunaon pareumna sekupi pareum ku sekupi sia mah teu kaharti bae sih ku aing matak aing bolak-balik ge. Mun aing bolak ieu cenah di dieu aya lampu mana ieu pan poek amat pareum. Kunaon ieu pareumna ieu kunaon? Mobil diatut pareum. Pareum. Cenah di dieu aya lampu ka mana ieu? Eueuh ku ari mah atuh hurungkeun hese we minyakan. Emang kunaon gitu? Pondokna dibangun ku atut. Pareum. Aing bolak-balik bae sia mah teu ngarti. Heran aing mah. Aing mah sakabung mah greget aing ka sia. Pareum atuh deuk kumaha ieu kerja sama anak nasehat kurang kumaha nasehatna sing hade pareum ku sekupi pareum ku Honda pareum ku pondok pareum ya Allah ya Rabbi nek naon atuh di pareuman colkeun ulah aya naon set Al-Qur'an hiji hadis ulama tuturkeun dek aya anu nyumbang gitu berarti saya dikumbangna 10 juta detik teh jadi ngarep-ngarep nu gede tolol tong geus ngelentit dibere teh 20 juta leutik dibere 20 nganggeuskeun ku sekupi ces Pandeglang sapandeglang pareum Serang saserang pareum Tangerang satangerang pareum keur carita di Banten pareum kemudian Bogor di Bogor ku pilkada pareum Bandung ku pilkada Garut ku pilkada komo kiai di Garut maceng pikri dulur-dulurna kiai malulu nyana ge termasuk kiai mareuman pondok-pondok pasantren ku ari nu tadina aya santrian di Garut tadina 50 ku ari geus wassalam tinggal pondok bae 2 tingkat santrina eueuh nyanana geus teu ngaji wassalam pikri ini kumaha teh mareuman teh mareuman ulah kitu geus cing teger bae urang mah ngaharamkeun haram bae deuk nurut kajen teh aing mah jang diri aing bae wayang ngomong aing mah ngomong bae sia deuk ngadengekeun los teu kajen sageus ngadengekeun deuk make deuk teu sabodo sia aing bae sesuai jeung aturan sia teu percaya dibuka ku aing kitabna tah eta teu akur pahamna leg-leg paham sia geus bae bakal sinaran itu mah gede amat hurung mah itu mah obor mah penuh deket kacaangan nu jauh ka silalatuan eta obor
nu mentek nu ngaji dari Tangkal Ambon mah silalatu mah. Kita berjuang ulah eureun-eureun marentah kahadean ngalarang kamunkaran ulah eureun-eureun terus bae masyaallah. Tapi ukur ku kemampuan urang sebab urang eta alat Allah. Urang mun nyarita alat wasitoh alat manusia ye. Allah endek ngaluruskeun jelema nyokot alat Rasul. Allah endek ngabangkawarahkeun jelema nyokot alat Abu Jahal. Allah endek ngalempengkeun bangsa Indonesia merdeka nyokot Bung Karno. Allah hendak ngabebeskeun Indonesia menjadi negara terkorup di dunia. Cokot Soeharto datang ke SBY. Datang ke kuari. Wallahu alam kadituna. Urang teh geus termasuk terkorup terbesar di Indonesia. Alhamdulillahirabbil goblok alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Berarti telah pulang. Itu bisa dipimpingan negara orang. Amerika ge gede. Padahal nyana nu nyokotan manfaat Indonesia. Inggris gede, Arab gede. Hatina gede ku bodoh-bodoh teuing bangsa Indonesia. Uyah aya di Indonesia, minyak aya di Indonesia, logam aya di Indonesia, emas, perak, besi aya di Indonesia. Kayu aya di Indonesia, lauk, wah lautan luar biasa makmur aya di Indonesia. Wah timah aya di Indonesia, tapi kunaon atuh teu becus ngelola. Ieu cek orang luar negeri, ulah bicara orang luar negeri. Keur carita orang negeri. Kunaon atuh uyah dibawa ke Jepang dikelola ku Jepang, balik deui ka dieu dibawa ku Belanda dikelola ku Belanda, balik deui ka Indonesia. Urang selamana hanya jadi konsumen. Besi dikelola lah ku orang Amerika, ku orang Jepang, balik dari ka orang jadi konsumen kayu gitu kene, minyak gitu kene dan lain sebagainya. Selamana Malaysia geus bisa nyieun mobil, Jepang mah geus puguh, Cina anu eueuh dongeng nyieun mobil, hanya nyieun mainan anak-anak kuari mobil motor kendaraan geus loba buatan Cina. Padahal kapinteran bangsa Indonesia leuwih awal munculna, tapi eueuh mobil buatan di Indonesia hanya rakitan-rakitan paling kijang ge diakukeun urang Indonesia, padahal mah lain buatan Indonesia, rakitan Indonesia. Mana motor buatan Indonesia eueuh. Padahal kamari ieu urang Rangkas Bitung geus bisa nyieun motor tina awi. Ngan begitu dek dilumpangkeun bereuyeuk. Di Denden di Jogja aya di Jogja tina awi motor masya Allah ngan dipajang doang. Mesin ada kumanyan mesin atuh dek pakai balap kumaha acak-acakan atuh aya, tapi di museum kan motor buatan orang Rangkas Bitung taya tina awi tina kayu sarua bae mau mobilan dan lain sebagainya. Tapi ieu lain lalagaan Indonesia teh bisa mun nyieun kendaraan, tapi geuningan. Nah, ieu mah keur carita makin jauh, makin lila, makin jero hutang bangsa Indonesia. Per kepala geus sabaraha. Kakarak lahir doang geus boga hutang statusna. Encan ngadahar uyah-uyah acan, borosot geus aya catetanana. Sebab jana geus jadi bangsa Indonesia, hutang berarti. Coba ngeri jasa ieu urang. Lamun urang berpikir ke arah eta dek datang ka iraha atuh bangsa Indonesia maju atawa lepas dari belenggu hutang. Wallahu alam. Nah, kudu diperjuangkeun amar ma'ruf nahi munkar. Berangkat. Toel coba. Tokoh mana ieu nu bisa dita? Oh, lamun ditoel atuh urang ngeringkuk. Ngeringkuk urang. Mal bisa maju atau orang dakwah orang. Stop, kekuatanana orang can kuat. Sebab alat-alat eta diukur ke kekuatanana. Urang dek mantek kayu ieu pahatna, mantek awi ieu pahatna, dek mantek besi ieu pahatna,
ragaji negara gaji kayu mair gaji awi mair gaji besi mair jadi alat itu disesuaikan nah Allah teh dekjen kamahmuran kalurusan kajujuran pasti Allah ngadatangkeun alat seorang manusia anu super jang ngabentangkeun tentang hukum jeung amar ma'ruf nahi munkar encan aya ku ari teh Allah bae can menghendaki sebab alat teh can aya kakarak boga Gus Dur doang Gus Dur teh alat anu canggih kakarak ngabor doang geus dipilihkeun ka alat enggeus bae ku ari wassalam beres Gus Dur lumayan sabaraha departemen nu kunyana di beresan bentuk dakwah teh kos kitu departemen sosial awakeun departemen penerangan awakeun sebab ieu adalah icu biangna di dieu teh eta sarang korupsi eta dakwah ngaranna kuari lamun deuk dakwah tah mui tah depan tah eta tah korupsi luar biasa di dinya teh jeung sajabana bae tah lamun bisa cara Gus Dur bubarkeun eta dakwah ngaranna kos kitu deuk kaleugitkeun korupsi teh ya sarangna eta ngaranna bentuk dakwah mun hayang nyaho di mana letak dakwahna tah polosia teu datang ka dinya kos kitu tah bentuk dakwah teu kuateun Gus Dur ge kakarek ge pake siet kolepah teu kuat ganti kuari oh berarti nu kuari mah lain alat jangan luruskeun sengaja Allah nyieun alat-alat dimulai presiden menteri datang ka kitu di MPR DPR datang ka gubernur datang ka itu bupati datang ka camat datang ka lurah bentukna kos kieu kahayang Allah urang dititah ngadakwahannyana teu kuat sebab ukuran dakwahna ukuran alat Kanjeng Nabi geus ngajelaskeun man ra'a minkum munkaron pastata'a yughayyiruhu fal yughayyirhu biadi lamun ningali munkarat kemudian orang mampu make kekuatan tangan sok melalui leungeun sekup nasional sekup internasional Osama bin Laden sekup internasional itu Saddam Hussein sekup internasional gitu Muammar Gaddafi dijore-jore di Indonesia Muammar Gaddafi urang terbawa ku media teu nyaho latar belakang nu dihitung teh kagorengan jeung kekayaanana berlimpah sehingga teu nyahoeun perjuangan moal dibom ku Amerika lamun jelema teu lurus otak pasang urang kuari maca media di Kompas media di Merdeka televisi oh bangkawarah Muammar Gaddafi greget urang kabawa pemikiran Amerika tas ya padahal mah mun ditanya orang mana sih orang ketos geus kabawa teh jauh moal dibom atuh lamun saluyu jeung Amerika moal dibom Saddam Hussein perjuanganana emang kumaha kuari tinggal hiji deui boga najet leutik tinggal hiji deui kuari arah ka mana bae geus ditingker ku Amerika sebab nyanalah anu keur dakwah sabilillah nu keur dakwah ngembangkeun agama nu keur dakwah dek ngahancurkeun munkarat Amerika tidak senang siapapun tetap bunuh Gus Dur teh dibunuhna lain ku sasaha ku Amerika melalui tangan Amin Rais kitu cara ngabunuhna karir teh dibunuh teh di Indonesia lamun teu akur jeung Amerika eureunnan SBY eureunnan ieu datang ka dua periode akur jeung kahayang Amerika bobol anu bagi dua jeung aing bagi dua jeung aing dan mantap kuari dek ganti kuari Amerika geus siap-siap Suryani pulang ka ditu kudu jadi presiden pengganti SBY sehingga ada Suryani lamun nyaja jadi buang kawarah bangsa Indonesia awewe kudu dijadikan presiden mah otak mah lain didengkul deh dicinggir tama wayahna jeung presidenna anu nyahoeun ka pondok pesantren kadanen cara gitu Bung Karno mah babarengan jeung kiai tapa masak jeung kiai nyahoeun kana karakter bangsa Indonesia nu handap kuari mah boro-boro presiden bupati bae geus teu nyahoeun ka handap kumaha kaayaan di handap kumaha teu pernah gaul jeung handap gaul teh jeung proyek teu nyaho fakir miskin teh ngap-ngapan teu nyaho yatim piatu ngap-ngapan teu nyaho nini ngap-ngapan teu nyaho jelema anu teu kabagian pagawean
balik ka ditu imah teu laku di ditu dek gawe naon otak mah teu datakan gol mana ieu calon teh calon mana tah gitulah ieu artina ieu naon munkarat berarti tah ulah didukung berarti munkarat kudu kumaha teh urang mampu henteu ngilangkeun munkarat teu mampu turun urang ngomong sebab lamun urang ngaleungitkeun munkarat eta bae hiji urang di borgol ulah tuh ngomong bae ngomong ge bahaya ku hate bae geus ieu mah adapun iman ieu mah fa ilam yasati babikol babilisani mun teu mampu make tangan besi babilisani ku ngomong supaya pahameun masyarakat ieu bener ieu salah ieu bener ieu salah ulah atuh eta masalah ulah didukung supaya kos kitu tah fa ilam yastati babikolbi mun teu mampu hate bae mandak kula tadi geus ngamimit ya kiai mah ustad maning cicing bae ku hate bae inkar ku hate ngadoakeun mudah-mudahan aya pemimpin nu bener ulah mimilu lantaran teu wauh jeung masyarakat ku ari calon-calonna saha komo presiden mah lamun kamari urang ngadongengkeun presiden Bung Karno mah babarengan jeung santri masak babarengan jeung kiai di Bandung sabandung wauh kabeh keur nyana di ITB di Tangerang jeung Kiai Tangerang warauh kabeh aju ngobrol babarengan di sawah tah eta calon pamimpin menyahueun ka hayang masyarakat kuari mana calon kos kitu nah ieu hese berarti eta teh munkarat berarti dibawa ku leungeun nyana munkarat atuh kurang kudu dipiceut urang teu mampu ngomong urang teu mampu hate bae geus sabodo nyangakeun ka Gusti Allah berarti lemah jasa urang teh boro-boro dakwah dek sekup internasional cacakan nasional GGCC boro-boro nasional gede jasa merendanan kendalana cacakan sadesa baik GGCC jasa berarti sulit ya kuari urang dakwah teh sulit ai kitu mah dakwah sakadar haram minuman haram zina taman teu bertindak kakaraku ngomong doang coba bertindak ketika aya anu mabok kebenaran nu mabokna lurah kebenaran nu mabokna teh polisi kebenaran nu mabokna teh nu sugih hayo kurang seret ieu sia haram sia ieu bawa ka polisi daripada nu dibawa nu mawana ngajungkal ti heula hayo coba boro-boro naon sakelas FPI Front Pembela Islam pimpinan Habib Rizik geus mengalami kendalana luar biasa geus loba kesulitan geus hese jasa eta sakitu ge sakitu can sakumaha lantaran loba numpangan lamun murni mah sarua bae kitu ge tetep bae geus ngaringkuk Habib Rizik can sakumaha geus ngaringkuk lamun bebeneran atuh pae tah ieu dakwah berarti geus sulit jasa ieu keur nyaritakeun ayat sulitna dakwah amar ma'ruf nahi munkar amar ma'ruf babari nahi munkarna cok urang lamun aya jelema keur main gaple eta main gaple mah tilok kitu ja tilok nah goblok asa main gaple oh berarti cenah kiai ge osok neulo goblok nulis iya teh kos kitu tah urang kuari bawa ka imah ulah geus ka pengadilan polisi mah ka pengadilan negeri mah jaharada teh bawa ka imah bae urang di dawahan Pak atau tukang beca ieu waduh ulah sok main-main ieu teh haram ieu judi kos kieu teh maraka ieu teh kurang di dawahan tuh maningan boga duit mah pake ka pamajikan bungakeun pamajikan meuli beas meuli lalauna jeung daripada pake judi kos paling ejak tukang beca teh ieu naon ye ieu naon ye kiai ieu naon ye sadal beca kan ya di kahulu kiai kan ye ieu kahulu kiai ulah loba omong kiai sia-sia aing bae kiai mah kiai bae deuk ka sorga malos rombongan kiai ka sorga kami rombongan tukang beca rombongan lurah, rombongan polisi nusuk mararabok, kami guys, bagi dua guys, daripada nyana nurut endahan babagi surga jeung neraka. Eta ge sakitu deres kene. Coba ulah wakadawa kiai lamun encan wani ngangelehkeun kula. Lamun aing geus ngaringkuk di hareupeun kiai kakara, hayo gelut. Pan eta kiai gelut salah teu gelut salah.
gelut salah teh gelut aing eleh mah moal kiai mah dongengna kiai eleh oh emang kumaha gitu ya teh emang kumaha sapira tukang beca hiji kelemahan tukang beca teh begitu orang set ditangkep punya langketek ieu geus pamungkas terus bae kurang langketek sia ayo urang ditikam ayeuna sia moal kuat teh di langketek mah golepak karak sia mal eleh kiai mah ka jeneuh sedangkan ieu geus make hizib ya emang kumaha gitu ulah lalawora memeh jadi kiai teh wiridan heula weh kok mau orang Cisoka mah jadi kiai henteu gelut bae pan Masya Allah lain jang jawara boga permainan teh jang besi aya Belanda asup deui ka Indonesia sakitu doang mentek kiai wariridan sogoro hizib segala naon atuh kiai mah ngajotos teh teu kudu jeung jelem teu kudu dihareupeun ukuran sakilometer si anu dijotos di dia dek atuh ujianana meunang atuh ai kenapa can puguh hiji nah iya keur carita dakwah sulit luar biasa nah kuari tetep aya dititah sekemampuan urang geus hese lah nyaritakeun korupsi mah hese tasa dakwah ngadawahan supaya eureun korupsi hese jasa lantaran geus kabeh teh mah korupsi mah kuari eta nu mabok hese ngan saukur ngomong bae muludan rajaban pengajian nu zina hese terus kabeladirna hese jasa hese nah iyalah mun bisa kulengen teu bisa ternyata kabehan teu bisa di Indonesia kulisan ge geus eueuh jang di nagara kuari kamari aya hiji-hijina Gusdur kuari geus diampihan ku Gusti Allah kuari mah geus eueuh nu nyentil hiji-hiji acan atuh pabi kolbi ge geus hampir eueuh teu bisa cara make kolbina ternyata horeng geus pareum amar ma'ruf nahi munkar nahi tetep urang dititah hudangkeun deui semangat amar ma'ruf nahi munkar hudangkeun deui gairah amar ma'ruf nahi munkar terus itah kahadean larang kagorengan teu bisa make leungeun ngomong we heulanan datang ka iraha ye turun ayat ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza tadaitum heh jelema nu ariman netepi aranjeun ka diri anjeun jaga diri maneh raksa diri maneh benerkeun diri sorangan layat durukum mamdalla idah tadaitum moal ngabahayakeun ka aranjeun kabeh jelema anu sasar di mana anjeun geus boga pituduh terus bae amar ma'ruf nahi munkar mantak cek Kangjeng Nabi itamiru bil ma'ruf wa tanahu 'anil munkar jera parentah ku maneh kabeh bil ma'ruf kahadean wa tanahu larang ku maneh kabeh tina munkarat larang datang ka mana hatta idza ra'aita suhan mopo datang ka di mana-mana koret dihayukeun panyakit koret mah baroga kabeh ngan aya anu dilawan aya anu dihayukeun di mana-mana koret geus dihayukeun ciri koret dihayukeun geus teu daek ngazakat di mana jelema geus teu daek ngazakat berarti ieu amar ma'ruf geus rada kudu di geus teu kuat berarti kuari sabaraha nu sugih di Tangerang Kabupaten Tangerang sakabupaten Tangerang beheulanan sabaraha nu sugih ulah sa Kabupaten Tangerang sakecamatan Pasar Kemis anu nileuna geus disob zakat mun pare geus aya 1 ton lamun ayeuna kitu dagang geus boga 100 grameun ta eta teh sabaraha di kecamatan Pasar Kemis apa aya nu ngaluarkeun zakat atau sabaraha persen nu ngazakat dina ngazakatna ge hartana teh aya meureun 10 miliarna tapi nu dikaluarkeun paring ge 1 juta 2 juta 10 juta teh sesuai ieu suhun mupo geus didinya geus eueuh harepan dakwah maka kajen ku kumaha kos kitu tapi dakwah mah dakwah pengen dikurangi sebab geus eueuh nanaonan teh dakwah pejabat sabaraha nu kaya tapi aya kadenge ngazakat bupati aya pernah ngadengekeun ngazakat henteu
kaya perusahaan loba anaknya luar biasa kadenge ngazakat teu pernah saya ketik acan ngadenge ngazakat berarti geus teu kuat ya urang dakwah ya geus teu kuat wakilna atuh wakilna ge sugih kadenge ngazakat henteu pernah kadenge eta cenah merean lain zakat sogok teh mah nu kos kitu mal kebal nyogok deui bakalna sing hade bujur ustad kasogok sing hade sakedeung deui bakal kararimbul si hade siap bujur besi kasogok ancul-anculan sia. Nah, zakat ieu mah keur carita. Sabaraha pengusaha di Kabupaten Tangerang mun kukula dihitungan janyara naho. Nyaho kula mah insyaallah ngan moal dibejakeun ngaran-ngaranna. Oh, loba jasa, kelas. Komo di Pandeglang mah lain bae kelas nasional, kelas internasional. Lobaan di Pandeglang batan di Tangerang. Di Pandeglang nu di luar negeri bae nu nyieun perusahaan di Amerika di Pandeglang teh aya 10. Urang Tangerang mah eueuh hiji-hiji acan. Pandeglang nu boga perusahaan di Amerika aya 10. Nu boga perusahaan di Australia aya 5. Urang Pandeglang, Masya Allah. Tapi kadenge ngazakat henteu. Urang Tangerang mah eueuh nu di luar negeri eueuh. Paling ge lain di Singapura, di Singaparna paling. Aya nu Singaparna mah ge lain usahanya nama kabawa ku pamajikan we ka ditu. Tangerang mah ngan saukur kukulibekan di dieu bae, kukulibekan geus hese ka Lampung bae jualan monyet. Tangerang eta. Aduh, Masya Allah. Dumadak pelopor-pelopor lobana di Pandeglang. Ieu, urang keur carita misahkeun Banten, pelopor napan Eki, tatupan urang Pandeglang sarua bae. Hayang misah Banten teh permatang supaya hayang jadi provinsi mandiri eta teh apa wah luar biasa peloporna tetep bae urang Pandeglang urang Tangerang mah henteu nah ieu tapi Tangerang boga sejarah sebab Tangerang mah Tikoro cak almarhum Kiai Ahmad nah Tikoro ai Tikoro mah kabeh ge kudu melalui Tangerang bae asa ulah kapelag bae teh Tikoro tah masyaallah. Daya suhun muto nomor kedua hawan mutbah hawa anu dituturkeun dianutkeun aya hawa maka kabeh ge boga ngan aya nu diperangan aya nu dituturkeun kuari ngahayukeun hawa hampir kabeh nomor katilu dunyan musaratan dunia anu dipilih nu diheulakeun anu diutamakeun akhirat dikatukangkeun pembangunan dunia mah terus bae pembangunan akhirat mah henteu mental dunia mah terus bae mental akhirat mah terteu hanya sebagian kecil anu ngabangun mental jang akhirat hanya pondok pesantren di luar pondok pesantren mah geus hampir eueuh pembangunan mental jang ka akhirat nah ku ayana sakitu ieu geus menciut berarti mengkerucut amar ma'ruf nahi munkar terakhir ijabu kulli dzira'in birayih ngagungkeun nganehkeun ngaujubkeun setiap jelema nu boga pendapat jelema nu boga kitu pemikir dengan pemikiran sorangan tanpa disurtir, tanpa difilter, tanpa dimusyawarahkeun. Asa aing bae pinter, asa aing bae hebat, asa aing bae sagala rupa ge insinyur, asa aing bae dokter andas, asa aing bae kiai asa aing bae tanpa dimusyawarahkeun asal geus kos kitu geus dakwah teh geus moal kuat kajen kukumaha ge. Nah ieu geus aya kabeh palaika nafsaka di mana-mana nafsu non koret geus dituturkeun hartina nuturkeun koret teh ngazakat teh sosial nomor kedua nuturkeun hawa nafsu terus bae ancul-anculan nomor katilu nuturkeun dunia ngaheulakeun dunia mandirikeun akhirat nomor kaopatna ngahebatkeun diri ngaistimewakeun diri tanpa aya konfirmasi jeung batur nah ieu mah dakwah geus datang kadinya dirampingkeun fa'alaika nafsaka kuari mah maningan bebener diri baik kuari geus maning masing-masing orang mengaji ka masjid ka imah ngaji ka masjid ka imah kok bisa gitu cenah kiai coba dakwahan ahli partai coba dakwahan tek ceuli datang ka rikes ceuli datang ka nyengkleh ceuli moal bisa didakwah mal bisa didakwahan bener moal pasti itu bener baik kuari ayeuna calon pilgub calon pilkada calon cok urang dakwahan moal bisa calon presiden dakwahan moal ana moal bisa moal aya mangpaatna
atuh maningan diri urang bae ulah kabawa caak tadi itu supaya urang beres sebab moal aya nu bisa didakwahan dirampingkeun ku urang geus turunlah ayat ieu cerik Sayyidina Abu Bakar Siddiq ketika turun ayat ieu lantaran berarti geus sulit jasa jaga di akhir zaman ketika manusia geus ngamalkeun ayat ieu berarti dakwah geus eueuh harpat cerik Sayyidina Abu Bakar Siddiq cerik ditaranya ku sahabat kunaon Sina Abu Bakar cerik jelema pasti bakal ngaramalkeun ayat ieu di akhir zaman sebab geus hese dakwah boro-boro ngadakwahan nu gede boro-boro dakwahan ngadakwahan nu gagah boro-boro ngadakwahan di keluarga ge asana geus hese jasa ngadakwahan pemajikan geus hese ngadakwahan anak geus hese ngadakwahan dulur geus hese dakwah be pokona mah tah ieu ku ari nu dakwah mimbar lain dakwah tah mah hayang kabeuli sekupi lain dakwah ngan deureus keneh aya keneh deureus keneh aya nu daekeun keneh engke maka ditu geus sararangheut lantaran geus manfaatna manfaatna nah yang geus diamalkeun ayat ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza tadaitum berarti kembali ka diri sorangan ngabebener diri bae lah geus kuari mah geus bae maningan ngabebener diri isuk-isuk ka subuh mandi beres mandi kemudian make baju terus urang ngawudu beres terus salat duha salat duha cicing dihareupeun imah bari neuleukeun simban nu liwat geus kitu bae geus lumayan sakitu ya Allah itu beres ilallahi marja'ukum jami'a ka Allah hungkul tempat babalik aranjeun kabeh nah ya sing ade nu dakwah nu henteu tetep babalikna ka Allah nu bener nu salah tetep babalikna ka Allah ieu teh dua hiji janji nomor kadua nyingsieunan sing ade kanu dakwah balikna tetep ka Allah alhamdulillah pasti engke aya balasanana anu didakwahan teu daek ngadenge tetep balik ka Allah bae anu bener nu salah tetep balikna ka Allah bae engke payunabbiukum bima kuntum tamalun Allah bakal ngabalas naon nu ku anjeun dipigawe mudah-mudahan pagawean urang nu ku urang dipigawe ayeuna nu salahna dihampura ku Gusti Allah nu benerna dicatat ku Gusti Allah sehingga urang dibalas ku Gusti Allah